Warzuqna ya Allah fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Nu mantek kembali deui ka diri urang. Urang endek henteu ka Allah? Tanya awak urang. Kesiapan urang dek ka Allah datang ka mana? Sehingga urang endek henteu ka sorga, tanya awak urang. Ketika urang nanya ka awak urang sia endek ka sorga apa henteu, kesiapanana datang ka mana? Ketika henteu siap dek ka sorga berarti sia dek ka neraka, siap henteu sia ka neraka. Aya di diri urang. Ulah neangan jauh-jauh. Kos aya jelema, jelema kukulintingan wali, wali ya. Ka tukang ka hareup, ka tukang ka hareup, ka tukang ka hareup. Kapanggih ku santrina, "Mama, ieu ka tukang ka hareup bae naon?" Loloba omong aya keur diteangan. Naon nu diteangan? Kunci leungit. Kunci. Kunci leungit neangan muridna. Kulantaran teu kapanggih bae, penggede-penggede ge nareangan kabeh. Mun kuari mah polisi, ABRI ilu nareangan. Ya sekda neangan lah deh. Neangan. Suka kaler, ka kidul, ka wetan, ka kulon. Nyanana kieu we kapanggih. Henteu. Geus sapoe, dua poe diteangan kunci teu kapanggih. Ditanya, "Mama, ieu nu leungit kunci naon?" Sagala rupa aya di dinya. Sabendel cekna leungit kabeh kunci. Atuh mama, ieu kumaha bisa leungit kieu nya eta? Teangan deui teu kapanggih. Kulantaran teu kapanggih bae ditanya, "Nu bener mama leungitna di mana?" Leungitna di jero imah. Oh. Apa nih teangan di luar? Di jero imah mah poek cek dena. Ai di luar mah caang, sugan bae di nu caang. Bloon cenah mama tah. Ai leungit di jero imah di teangan di luar. Atuh mah kapanggih-panggih. Cak mama pugu sia nu bloon. Aing teh deuk nyapertikeun kebloonan sia. Sia teh boga kunci di jero hate. Kunaon atuh eta kunci di jero hate? Kunci naon bae ge aya, kunci Allah aya, kunci sorga aya, kunci neraka aya, kunci sugih aya. Tah, lamun ngadenge sugih, coba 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 coba. Kunci susah aya, kunci naon bae ge aya di jero hate. Kunaon haju sia neangan di luareun hate? Bloon, mama tah sia nu bloon. Ji heuh nya urang bloon ka lain mama sia bloon goblok. Aing mah nyontoan doang. Tuh jadi emang ai jeung wali mah hese, jeung wali mah hese, okos nu salah tapi bener. Mantak lamun tingkah hiji jelema ahli Allah sing hade. Model tadi Indonesia Raya eta kan kos nu bloon. Sabenerna mah bloon asli. Ieu kunci di jero hate. Lamun urang hayang nyaho neraka aya 7 lawangna. Nu mukakeun lawang neraka lain malaikat, urang sorangan. Surga aya 8 lawangna. Nu mukakeun lawang surga lain malaikat, urang sorangan. Di urang teh aya kuncina, di urang teh aya cara mukakeunana. Lawang neraka aya di urang, lawang sorga aya di urang. Lawang surga aya 8, urang nu mukakeunana, urang nu nutupkeunana. Lawang neraka aya di urang, urang nu mukakeunana, urang nu nutupkeunana. Nu matak dipersilakeun deuk muka lawang sorga urang, deuk nutupkeun lawang sorga ge urang. Mukakeun lawang neraka urang, mukakeun nutupkeun lawang neraka urang. Mana lawangna? Mata, ceuli, sungut, leungeun, dubur, kubul. Ieu suku leungeun eta adalah lawang-lawang sorga. Etalah lawang-lawang neraka. Kuncina ulah neangan hese-hese di jero kolbu. Gitulah para wali, Masya Allah, nyeun karikatur hese tapi babari, babari tapi hese. Ternyata kuncina aya dina kolbu. Ente dek mukakeun lawang sorga sok golbuna siapkeun, sebab kunci aya di dieu. Ente rek mukakeun lawang neraka sok bukakeun, kuncina aya di dieu. Urang dek nanya bae ku ari mah, ketika sekda korupsi eta berarti keur mukakeun lawang sorga apa neraka? Sekda urang mukakeun sorga apa mukakeun neraka? Siap. Bolong. Ketika panitia masjid nu ngaran Haji Masuri aya jahe haju kunyana dideleukeun bae dadana lantaran poe Minggu tiap pan osok mere nyana pan osok narimana heeh tah haju ban dideleukeun lain neuleuna naon neuleuh dada sebab dadana rada rada lah moal bejakeun lah baik lah. Tah eta Haji Masuri keur mukakeun lawang sorga apa neraka? Sia nyaho sebenarnya mah. Sebenarnya mah sia nyaho tapi sia ge osok boglok blon. Lamun urang peting-peting main bola sok jam sabaraha? Jam sabaraha? Jamna. Tuh. Lamun tek disetel main bola, kiai haju nonton main bola eta kiai keur mukakeun lawang sorga apa neraka? Coba, coba, coba tunjuk mana kiaina. Cepat. Gol urang nu mukakeun koncina. Lawang sorga jeung lawang neraka aya di urang. Lamun ente tengah peuting kebeneran aya awewe komo ditongtonan atawa di nu rada sepi awewe ngadeukeutan aju ku ente dideukeutan aju leungeun nyekel susuna. Nah eta keur mukakeun lawang sorga apa neraka? Sebenarnya mah aing hese magahanana ka sia. Ja sia geus nyaho sebenarnya mah. Kuari mah perbandingkeun bae lah perbandingkeun. Ieu sebenarnya sararia lobaan mukakeun lawang sorga apa lobaan mukakeun neraka? Jawab. Atau teu boga kaisin muka neraka. Ya Allah ya Rabbi, berarti aing kuari hirup babarengan jeung ahli neraka. Sedih amat ya aing hirup. Gusti Allah, kumaha urang lawang sorga aya di urang, lawang neraka aya di urang, koncina aya di jero golbu, ulah neangan di luar kunci mah. Kadang-kadang urang kan babari jasa ngomong be si anu kalakuanna teu beres, waduh si anu anu anu, si anu anu anu, eta ka batur mah bisaan si anu anu si anu anu pugunya na ge anu anu eta kuncina. Nah, kunci hilim, kunci ilmu, kunci hikmah makrifat aya di jero hate urang nu ngendalikeun.